Kiwari mah memang dunia teh maju. Tapi nah pausahaan teh pot hese berkaditu berkadieu hese rajin aya kudu make ijazah make duit deui. Jadi zaman kiwari mah ngalah duit teh kudu make duit deui. Jadi mah kudu liar berasa sapu mah. Jangan pagawean we naon we nu penting mah halal we jadi duit. Daripada ngalamar ke pabrik ditolak wae. Bari jeung kudu make duit ongkos. Lipuh sayang usaha zaman kiwari mah. Lah capek yo neng bersih nah sugan we aya jelema atau juri sugan ngajak gawe lah ya batak teh ya cocok ya jang piduiteun mah ya aya we jelemana nu bogana tapi aman urang cek lah ditu sabari dengan target we jang naon ya pura-pura ajak gawe sugan lah. Nah, kebeneran ya. Di mana maneh we? Urang teh ngahaja bieu teh. Ngahaja naon? Neangan batur jangan diajak gawe. Wah, nu bener. Serius. Aslina. Ya urang berarti diijabah bieu ngomong teh. Rek rumah. Heula, bieu teh pan urang teh sugan we aya jelema nu rek ngajak gawe. Maneh datang kebeneran atuh meureun. We datangna ti mana atuh? Ieu diuk ya. Rek diuk mah. Rek atuh. Berat we. Porsina gede ieu mah porsi hade atuh. Thank you. Udah geuting atuh yang sok gila ningali boga sorangan teh. Sok atuh ngisi diuk. Bari memuah kamera gitu. Ieu teh panon urang lain kamera. Lain gawe naon ngomong-ngomong? Hah? Jadi ninja. Ninja? Usum ini ninja mah tuh nyulik biasa rampuk entong urang mah yang pagawean teh anu halal anu matak berkah lain jadi ninja naonan eta mah sanajan digajina ge moal berkah yakin eta mah ye ayeuna mah dengan pagawean teh kudu make duit ijazah teh teu payu ayeuna mah formalitas hungkul jadi percuma sekolah luhur-luhur ge nyokot ieu we non sekolah nuturkeun teh jurusan turut mending paket M paket C paket A paket rock bener ya serius bener udah serius tinggi sok ujungna riweuh pokona nganggur kan nganggur yang tadi teh sasapu we cenah bari ngabersihan ya imah cenah gitu dan neneangan pagawean kaditu rajin aya kudu make duit. Gitu. Tapi anehnya, engko nganggur tapi anger beuteung mah dayut Nah nya. Elmuna kumaha tuh Senang. Oh, senang. Keun we supaya mitoha atuheun kolot atireun kumaha we beuteung-beuteung gedean atuh. Asa ulah digedean mah hulu. Soalna bakal hese asup helm. Bingungan tukang helm. Sok mana daek teh gede hulu. Entong atuh, mending gede hulu, mending gede beuteung, mending gede bitis. Mamas. Oh, atuh eta mah kasukaan awewe urang. Eta justru eta, Bang. Tapi da awewe ge sok rasapeun anu gede hulu mah. Hulu naon ya teh? Hulu ieu. Oke, helm teh panyong tuh gitu tah. Sugan teh hulu tungtungna. Eta pagawean kumaha pagawean? Bener, serius ya. Pake duit henteu? Henteu. Syaratna naon wae? Gampang. Naon? Bener ya, Arek? Arek urang. Serius. Mane serius, masuk ngawak. Serius bener ya. Serius bener. Siap teh. Tapi anu cocok jeung pangawakan urang. Cocok. Terusan anu kailmuan ku urang. Eta kira-kira mane nawaran pagawean kailmuan mah? Kailmuan asli. Gawe naon? Siap. Heeh. Hiji. Heeh. 2. Hayu. Muja. Nawaran gawe muja mun aing sangka aing betul urang nya. Udah sok tinggal di panggil ku Ali.